Balik deui kana kariweuhan poe Senen, tuluy we meresan toko anu bulukan, dahar nikmat jeung kokojo dina talenan raksasa. Bray penampakan poe Senen. Wayahna we ayeuna mah urang ngagasrok deui besti, meungpeung bebenyitna keur mararandi keneh. Ngarahaneuteun pasrap make baju teh, urang ge geuningan baheula sok atoh. Lamun pulang beres mandi disampakeun seragam meunang nyestrika. Nya haneut, nya seungit, matak sumanget we init ka sakolana ge. Singkat cerita nyestrikana geus beres, keun urang bariskeun heula we di dieu ieu. Bajuna, rokna, tiungna kabehanana. Tah seragam anu bebenyit geus beres, kari seragam anu juragan, ning tah seragam anu bebenyit keur dipararake, urang bari ngagesruk seragam anu juragan. Singkat cerita seragam juragan geus beres, tah biasa we bajuna mah dina gagang panto, ning tuh torojo we geus tarap di bebenyit mah. Jig ka ditu geura mararangkat, indung di dieu ngarah jongjon beberes. Alhamdulillah tuh bebas we. Bebas teh bebas digawe besti. Dari sorangan mah geuningan di imah teh sok jararongjon digawe teh. Sok sagala diberesan, sagala dikeprukan, sagala diberesihan. Lamun keur purun besti kitu sote. Dari keur mangsana datang juri Korea mah. Nya kitu teh we ngajentul. Pagawean ngajeng-jehe ngome HP, ari leungeun geus noelan HP teh geuningan hese eureun. Aya nu ngageroan jadi bonge, aya nu ngaganggu babari amal. Ning tuh wadahan rewok dihanap sing karicep nungguan. Kelanya sing sabar. Tah ayeuna mah urang nyapukeun heula ieu. Kot ngarares atuh da. Urut barudak meureunang tadi hiji gimrang. Ning tuh kot ngebul besti. Pas reteh naon siga duit cekeng teh. Ari pek teh heueuh sia besti. Lumayan lah keur jajan es bonbon. Singkat cerita duitna geus diasukeun kana berangkas. Geus aman we lah pokona mah. Lumayan we rezeki buburu sasapu ubar cangkeul jangjang besti. Alhamdulillah sasapuna geus beres. Hayu we ayeuna mah urang angkep-angkepkeun pantenu calalangap bisi kalah ngararacai keteh. Heg we keteh kudu ngepel deui teu arari. Sok baralem. Tah ieu hiji deui ieu. Ning tah wadah dihanap nungguan hayang dipangku. Atuh regenyeng dibawa. Ning tuh torojo we ka dapur si bunit teh. Tiap urang hijikeun jeung babaturan maneh. Tah ngarumpul ayeuna mah di dieu. Kela-kela tungguan urang meresan heula kursi. Ning tuh kot pabalencar bantal kursi ge besti. Tuh dina meja masih aya keneh wadah nu rarewok. Tah ieu perkatelan urang ampihkeun heula deui. Sok arampih. Tah ieu wadah anu bararesi urang ampihkeun deui. Tring tuh arampih we. Tah ayeuna kari mula sara wadah nu rarewok. Caricing tring tuh haranyat we kabeh. Cai geus pinuh, beas geus ditagenkeun. Hayu we ayeuna mah urang masak ieu, tapi samemeh dipasak urang bijilkeun heula lantaran kokojona beku. Bari nungguan cair urang ngajelegurkeun heula sampah. Langsung we regenyeng ka lawang panto. Bukakeun pantona alhamdulillah panas. Ning tuh mataharina ge noong we dina suhuna. Hayu we cenah meureunnan si bunit mah kuncar kincir. Sakitu kot panas ngabecetrak ieu. Tring tuh jelegur we. Babarinya ari panas mah. Singkat cerita dorukana geus parem, hayu we urang tinggalkeun. Lanjut we ning tah urang miara toko bulukan. Bulukan cenah majar teh si bunit mah. Lain bulukan atuh nu kieu mah, tapi rewok atau wareng ho. Da ari nu bulukan mah roti MBG. Sawareh bulukan sote besti. Da ari nu alus mah alus we. Lanjut deui kana pagawean. Teu pati loba runtah da ieu teh. Ngeun kebul hungkul anu kandel. Ning tuh jol mapai sia besti sasapu teh. Da sok mapai geuningan ari keur purun mah. Tadi narek micen sampah plastik hungkul ieu teh. Ari pek alhamdulillah leuning kabeh. Kulantaran geus peurih beuteung, peujit geus bebeledagan. Hayu we ayeuna mah urang dadahut ning tah goreng engkol geus asa.